Persija Jakarta ikuti jejak Persib musim lalu dengan TC ke Thailand dan tanding melawan tim Australia. Bener itu Persija ah. Mau jadi rival deui kitu ayeuna mah Persib teh. Hah? Persib ayeuna mah jadi panutan Persija gitu apa kumaha? Jadi nanaon anu dilakukan Persib di musim lalu teh diikuti ku Persija ayeuna mah nya. Jejak-jejak juara Persib musim lalu teh diikuti ku Persija musim ayeuna. Mau jadi panutan deui, eh mau jadi panutan deui. Mau jadi rival deui. Ah, Persija. Tah heueuh lah nya Persija pokona mah dicokot positifna nya anu Persib mah. Anu alus-alusna dicokot teu naon. Semoga sing juara weh nya. Persibna kitu lain maneh. Nuhun ah. Tangkurak.